Ada syarat? Ada. Apa syaratnya bagi dua? Satu, talqin dzikir jadi wajib untuk orang yang merasa dirinya banyak dosa. Jadi, dua, talqin dzikir jadi wajib bagi orang yang akan mati. Pertanyaannya, cung yang di depan saya ini tidak punya dosa. Bukan cung. Cung yang banyak dosa, bingung apa ngolah dengan cung. Cung yang banyak dosa, bingung ngolah. Mana cung, oh siya. Cung yang akan mati, cung kabehana. Kepala kerek maut, lain. Cik-cik kurik, kalau tidak akan mati, gak usah talqin. Bapak mau mati? Ya. Kapan? Gak tahu. Tak, ya tak, jangan ada jawabannya. Murta nyerik maot, lede, tiraha, tui. Kalau adu gitu,
kalimat, anggota kalimat sanggup ngarobah takdir manusia di hadapan Allah. Hormatin simpurin ke ketua MKPM Kabupaten Kota Sumedang. Mukaromin, hormatin simpurin para kiai, asatidz, mubalig, mubaligoh, ikhwan akhwat sadayana, para pecinta kesucian jiwa, aku menuju hakikat keikhwanan. Teriring doa, mugia alapungan berkah karomah Syekh Mursyid urang sadayana, Allah maparik ka urang sadayana. Wabil khusus ka pamangku manakiban dina ieu wengi sadayana ikhwan aya di Mandanda. Allah maparik berkah usia sarang sehatna. Tami soleh-soleha. Sukses kaya raya. Simbalukar benar harta, benar hati, benar hati. Mugia segala hajat ayatnya kabul Allah Subhanahu wa taala. Utamina mugia Allah maparik anugrah berkah istiqomah. Amankeun ajaran amalan tariqa kadirian sagala diakon pesantren Surya Raya hingga akhir hayat. Mugia ia amalan ajaran ku Allah dicatat ditakdirkan diwariskan keturunan orang sadaya. Al-Fatihah. Ibu bapak sadayana, rupiana masalah simpuring terus ke asing deinya kaparihna anusok aktif ke keraton mah ke asing di salah simpuring terus ngaitikadkan salam sehat ayat itu iuna simpuring mualgerin manaki ke keraton Sumedang ya, tapi ke iraha nanti ke mau walaupun wal kapok ah wal kapok ah seperti itu ya wal kapoknya wal kapok yang banyak tiba mungkin kapok saja lah ya di mutacan kenal panggil simpuring Lukman ini Lukman Kamil lakop di bangsa Abah Arsidi dan nami Lukman Kamil di bangsa Abah 2008 zaman abah mungkin terus masih kena jumlah 2012 pasca abah anom wafat dengan bulan wafat kewafat abah anom abah masih lakop asidik pada hari tak simpuring orang pertama mungkin di hadapan abah nungalisankan secara zahir abah abdi teragul dari muagesir sambil membawa abah leres terus yakin saya yakin. Nah, di poin ayuna kurang asik. Gitu. Ya, jadi lain kekayaan ini. Tanggung jawab syukuring. Ya, tanggung jawab mempertanggungjawabkan asidik gitu. Lain lagi, lagi mau boga batu, pakai kurang. Ini mau boga seorang, nanti Pak Musa. Nah, syukuring era teh berat tanggung jawabnya asidik. Ya, jadi kudu benar ucap tekad lampah kudu benar. Jadi mereka menjawab ke jelema ieu. Jadi lamun lupa bohong berarti naon lain asidik. Lamun tukang wadul mah ya tamam as bohong. Terus jelas ya pun kere bu, jelas lumayan. Yang mestilah jelas itu atulah. Kalau dia operator, enggak. Ayo kita betul-betul untuk operator. Jadi kumaha nu jelas. Ibu
Ibu bapak sadayana, hiji kasyukuran pikeun urang anu teu aya bandinganna. Urang sadayana ditepangkeun sareng guru musik sarta ngiring kana bimbinganna. Sabab teu aya hal anu lebih bermanfaat pikeun jalmi-jalmi awam saperti urang, sarta masuk simkuring jalmi awam, kecuali kunampi nasihat-nasihat atau napi bimbingan di guru mursyid. Sabab bimbingan guru mursyid mah secara instan ngajadikeun maqom abidin jadi maqom muqarrabin. Sehingga ayat penjelasan di kitab Kifayatul Azkiyah, sarokaatna sholat arifin eta leuwih alus tibatan sholatna 1000 rokaat ahli fikih jeung ahli usul fikih. Ulangi, sarokaat sholat arifin eta leuwih alus daripada sholatna 1000 rokaat kaum abidin. Hiji balik sarebu ahli fikih usul fikih anu katekna teu aya ma'rifat ka Allah disebut abidin. Nah cenah sarokat arifin eta sarokat arifin sarokat muqarrabin leuwih alus sabab sarokatna salat muqarrabin sarokatna arifin ahli ma'rifat di mana ibadah eta hatekna tajali kanur dan Allah Subhanahu wa taala. Tapi kaum abidin, kaum orang-orang anu hanya hungkul ngajina bab fikih hungkul, ngajina usul fikih hungkul tanpa kenging bimbing guru mursyid, sanajan salatna 1000 rakaat tapi hatena pokok ka Allah disebutna mahjubin. Mahjub teh kahijab ka Allah. Tah, ku ayana bimbingan guru mursyid, urang ngadaguhan modal pokok. Anu eta modal pokok kedah dipimili ku sadaya jalmi-jalmi anu ibadah ka Allah. Naon modal pokok ibadah? Ma'rifat ka Gusti. Ma'rifat ka Allah. Dugi ka Kanjeng Rasul, naon ingatkeun di sakola hadisna, la tasihal ibadati illa bi ma'rifatullah. Teu sah ibadah seorang kecuali ayana ma'rifat dina hatena dina nalika jelema keur ibadah ka Allah. Jadi ibadah naon wae lamun teu aya modal, teu aya modal pokok keur ibadah, teu sah ibadah. Dina riwayat Musanes Nabi ngawinakeun wal ma'rifatu ra'sul mal, ari ma'rifat eta modal pokok. Modal pokok naon? Modal pokok ibadah ka Gusti. Dan ma'rifat. Pertanyaannya, ayat ma'rifat di mana ayana? Nah, gitu pandangan teh. Nah, cina ayat dina kitab ma'rifat dina kitab-kitab para ulama, bahkan dina hadis sekalipun tulisan ma'rifat mungkin ayat, tapi barang ma'rifat ayana dina kolbu guru mursyid. Sabab ma'rifat eta kalebet kana ilmu ajwa. Sanes ilmu aurat. Non ilmu aurat, ilmu aurat teh ilmu anu sumberna tina lembaran-lembaran mushaf, lembaran-lembaran kitab. Baik hadis oge kitab para ulama salafus saleh. Namina ilmu aurat. Penting, penting eta ge lamun urang mampu bahkan hal-hal anu pokok tina ibadah khususna nu tilu. Ayana dina kitab-kitab para ulama. Kade antos diajar ma'rifat ulahnya pelekeun kitab-kitab ulama. Simpul teu satuju. Ya. Bisi madzhabna kitu mah geus urang eta sanes kitu. Ya. Urang tos gabung modal pokok nyaeta hate tajali ka nur zat Allah. Cirina hate tos tajali ka nur zat Allah hirup elin ka Gusti. Yeah.
cek bahasa kitabnya hati nate geus tajalik kana nur dan Allah lamun ngina geus hirup hirupna hate ku dikir kopi teu bisa dicandak dina kitab kecuali dicandak tina qalbuna bulu kursi ngalampungan lisan wakil-wakilna numawi jadi hiji kewajiban pikeun wakil talqin ngucapkan anu nalkin salira sade simkuring tapi guru mursid simkuring mah hanya ngaduhikeun diinjem letah kage ngaduhikeun talqin jadi wajib gerakan talqin dateng sekali aja gerakan talqin bisi ayah aduh ditalqin ku saya tong naik lawan kitu tong naik aduh ibu mah aduh sok ditalqin ku saya tong naik mumpung maka jangan mau politiknya nalkin lah tau lah gitu sementara nalkin mah hak nalkin ahli talqin ahli ahli talqin teh guru mursi hukumna kumaha wajib simkuring nampi pertaosan di dua tempat kahiji di apartemen Newton mencari kita di payung pada talqin teh kedua di masjid Sinarasa baitu sirri berkumpul sambil ngatosan ngacu salah sawias jamaah Pak Kiai boleh nanya boleh cekin kurik teh sekalian pertanyaan yang sulit supaya jawabannya mudah kok begitu? Iya kalau pertanyaannya sulit jawabannya mudah apa jawabannya? Tidak tahu jadi lama nanya makanya saya sekalian jawabannya ternyata tanya itu pertanyaan sami dikerajaan ke Allah pertanyaan sami padahal jaminnya beda hiji di apartemen Newton dua di masjid Baitul As Baitul Sirri dan okay. Apakah ada syarat talqin dikir oh itu aja oh iya sudah jawab. Pertanyaannya, apa ayah syarat talqin dikir ayah syarat? Nah, pertanyaan kita teh. Cek simkuring ayah. Cuma di simkuring, mereka kita jawaban spontan. Tapi spontannya lain ngecapruk, menjawab pakai ilmu gitu, ngecapruk menjawab deh. Ya, sabab naon. Lamun jawaban ngecapruk, dilaknat ku malaikat kare. Ulah lamun teu nyaho, sotoin deh mendingan, wah kemana weh menjawab. Ulah, man afta begoe ilmin laknatul malaikatu samai wal ard sahajalma anu berfatwa berfatwa tanpa dasar ilmu maka dilaknatul malaikat langit dilaknatul malaikat bumi teh kula sok asal disada ngomongke okay. Kudu make ada dasar ilmu ada syarat ada apa syaratnya bagi dua satu talqin dikir jadi wajib untuk orang yang merasa dirinya banyak dosa. Jadi, dua, talqin dikir jadi wajib bagi orang yang akan mati. Pertanyaannya, cung yang di depan saya ini tidak punya dosa. Bukan cung. Cung yang banyak dosa, wihola panggola nama cung. Cung yang banyak dosa, wihola. Mana cung, oh siap. Cung yang akan mati, cung kabehana. Kepala terek maut lain. Cek cengkurik lah. Kalau tidak akan mati, gak usah talqin. Bapak mau mati? Ya. Kapan? Gak tahu. Tak eta jauh dari jawabannya. Mulut terek maut, lede, tirah, tui. Jadi dua. Ngerasa loba dosa, ejeng edek, maut. Ya pertanyaannya jamaah ikhwan di masjid Miftahul Falah kita jamaah lawa dosa tepuk ke dosa cunggu tepuk ke dosa duluan ini cunggu lawa dosa minggul apa ngulang lawa dosa urang sadayana jami-jami anu bolokot bukti bahwa awalnya akal urang Allah nulungan
Naon ngeluhun teh mere sapaan ka urang? Naon sapaan eta? Sapaan ieu teh talqin dikir ti guru mursyid. Talqin dikir ti guru mursyid teh eta teh sapaan ti Allah Subhanahu. Di mana eta teh kan dalilna? Bisa nanyakeun. Surat Maryam ke-87 Allah ngajelaskeun la yamlikuna syafa'ata illa man takhadha 'inda rahman ahda. Allah moal mere pitulung ka aranjeun kabeh tegasna eta sapaat illa kecuali man jalma Inda Rahman ada nu keulih hirupna ngalakukeun perjanjian di Allah anu Maha Rahman. Ahda teh perjanjian. Maka guru agung urang sadayana Abah Awas, mursyid urang sadayana nyaahna ka muridna ngajelaskeun bisi aing teu paham. Naon ari eta ahda dina kalimat Quran? Abah ngajelaskeun ngutip penjelasan kena kitab Miftahul Falah wa Misbahul Arwah. Anu dimaksud inda rohman ahda teh narima bimbingan talqin dikir di guru mursyid. Berarti talqin dikir guru, di guru mursyid teh eta teh bukti syafaat al moal menang syafaat engke di akhirat kecuali ayeuna keneh dicadak di dunia. Sabab akhirat kumaha ayeuna? Malam yajra fi dunya wa lam yahsud fil akhirah. Sahajalma anu di dunya na teu laek malak ulah ngarep-ngarep panen ka di akhirat. Aya nu sok panen tapi tara malak kahiji garong. Kadua warang sama teramal sok paling. Ya. Jadi engke teh kumaha? Ayeuna. Sabab akhiratun. Nah, akhiratun teh. Akhirat mah maksudna anu kabatuan. Kiai mana kiai? Mantuan kiai. Nah, akhiratun teh anu ceuk bahasa Indonesiana yang lain. Cek bahasa pedana anu sejen akhirat teh anu sejen handap luhur anu sejen ieu itu yang lain da itu teh cek urang dieu cek urang urang dieu itu gitu da cek ibu mah nu ditu itu teh ieu kareh cek urang nyebut itu. Sebab kuring di dia. Dan cok orang di rumah itu iya. Jelas. Jadi akhirat teh naon? Akhirat teh ayeuna. Gambaran akhirat teh ayeuna. Kumaha gambaran akhirat? Kumaha gambaran ayeuna? Lamun syafaat ayeuna tos dicandak di alam dunya, maka pastina di akhirat tos cabungan. Tos gaduh sudah punya syafaat. Eta. Jadi talqin dikir teh syafaat. Pitulung Allah. Sebab talqin dikir teh modal. Modal pokok ibadah ka Allah. Hiji sagalana. Ngomong makrifat kudu talqin. Ngomong khusyuk kudu talqin. Ngomong iman, kudu talqin. Ngomong takwa, talqin. Kabeh ngamuara karena talqin. Mata kecimpuring, makrifat. Aya nanti guru mursyid. Ti kolbuna guru mursyid. Prosesi talqin dikir teh transferkeun modal pokok ibadah ka Gusti. Plak talqin. Hirup pehatena tajali kanudat Allah. Pitulung teh. Sabab lamun teu boga eta, ah kaditu
hanya harapan yang tiada kunjung pasti, melaksukan di tanah lamun, dicebor kemudah-mudahan hasilnya mamanawian. Teng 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 tong teng hok hok. Jadi lamunan ngomong takwa, ngomong marifat, ngomong khusyuk, tapi tidak dibimbing ke guru mursyid, tidak nampi talqin di guru mursyid, hanya hiasan di ujung lidah, hanya harapan yang tiada kunjung pasti. Tadi melaksukan di tanah lamun, dicebor kemudah-mudahan, hasilnya mamanawiyah. Itu terus sama hirup. Hayang ngobrol ibadah diterima, kudu kapastiannya. Hayang iman sempurna, kudu kapastiannya. Hayang khusyuk, kudu kapastiannya. Cenah kumaha kapastian? Heh, pancen Qur'an ya, tapi cek Allah di dalam Qur'an. Hayang khusyuk, kudu boga dikir hati. Lalu hati dikir, teka asuk khusyuk. Cenah kita sholatnya kudu lila, cantang tuh khusyuk. Kudu cerit, buat ingin ingat hutang cerit nanti. Sholat cerik, buat ingat hutan. Sholat cerik, tengah jamin khusyuknya sholat. Sholat lila, ada kena lebih kat pemuda bagus. Nah, kalau itu ya, ayo. Pengalaman hari terakhir budak. Lamun ayah imam kancang ke imam pokorit. Wah, kancang misalnya itu ya, imam pokorit. Ya, mau lila. Kade, makrifat teh modal pokok ibadah. Semoga makrifat hatena, semoga modal pokok. Seperti kieu. Urang hayang bisa maca Quran. Kudu boga modal ilmu, mana ilmuna? Tajwid. Kudu apal idgham, idgham biguna, idgham bilaguna, ikhfa, ikhlaq, idhar, jeung sagala ikhfa sapawi. Eta teh hayang bisa maca Quran. Karena mah bener baca Quran modalnya. Hayang genahun kadengena jika tadi Ustaz baca genahun. Makelah gaun hawan bayati suri bayati asri jawab pun jawab. Kudu ngaji deui, kudu boga modal, eta modal qiraat sabar. Hayang ngaji make seni aya modalna qiraat sabar. Hayang paham Quran. Di samping bisa maca dan bisa ngartikeun, bisa maca, bisa narjamahkeun, kudu boga modal deui. Naon? Nah, ujung sorok. Teu boga nu sorok, teu bisa. Keur nganyahkeun bab iqra'. Ya, hayang bisa maca kitab gulung, kudu nu sorok minimal. Nganyahkeun iqra'. Robah lain kalimat. Kenaun kalimat, naun huruf dibaca. Kuma caranya nias, kuma carana, itu. Naun sorok modal sakar orang bisa baca kita. Lalu hayang paham makna-makna musifat takwil, kudu ngaji deui ilmu maani, ilmu bayang, ilmu mantek. Modal. Ayeuna modal ibadah anu pokok naon? Salat. Salat teh gambaranna mangrupakeun puncak ibadah syariat, aya dina salat. Saperti puncak ibadah batin aya dina zikir. Ibadah batin sabar, syukur, nyaahan, tawadhu. Ya, qanaah. Kita kan ibadah batin kabehanna pagawe hate. Nah, puncakna dina ibadah batin nyaeta hate bisa eling ka Gusti. Puncak. Puncakna ibadah syariat, ibadah badan aya dina salat. Maka naon wae ibadahna lamun salat teh bener mulai tinggali ka Allah. Bahkan kerukan salat seperti sirah dina badan. Sirah dina
masyarakat dina pada kedudukan cik ayeuna naros tarois is tarois kameramen dina aya jami hirup teu kadu sampean duana hirup aya jalma sapotong panjang teh aya jalma sapotong aya teh sapotong teu kadu sampean duana tetep hirup. Tegaru sampai yang duana, tegaru tanah duana tetap hirup, tetap hirup. Tapi ayah cari tanah jangan terus masih nak hirup. Ayah, toh kamu jangan bikin dah tanah ayah tetap masih lagi hirup. Kamu mau lompat, toh di bawah ini 100,000 lah. Tah puncak ibadah syariat teh ayah dina sholat, maka sholat kedudukannya seperti masyarakat dina ba. Lamun sholat tak beres, bener kabeh ibadah ditinggali ke Allah. Benerna ibadahnya sholat, kudu ayah hati maripat ke Allah. Tegasna hati tak jali karena nur dan Allah ketika sholat. Nau makna nak sholat hakiki. Nau sholat hakiki teh. Munajatu qalbi wa mukalamatu sirri baina abdi wa rabbi. Ai salat badan aqwalun wa qalun wa maksudatun wa muqtamatun bi takbir wa muqtamatun bi tasmin cepatul mukmin itu teh salat badan mah pirang-pirang ucapan pirang-pirang padabalan nu tos ditangtukeun aturanana rukun syarat jeung kewajibanna anu dimimitian ku takbir ihram ditutup ku aweh salam eta mah salat jeung ahli syariat. Benerna sholat teh kudu cek kabehanana nepi kana maqam mabrur nepi kana maqam maqbul nepi kana maqam majur tiluarana kudu lamun sholat badana ukul ieuna teu aya modal pokok dianggap rage teu sholat. Aduh, ini radikal ya, budi ini benar-benar ya, radikal ya, misalnya gitu, di mana ya, tete? Saur Allah, miwah saur kanjeng Nabi Muhammad. Kan bagus, si Gana lah untuk panggil jeng, torekat, surya laya, ibarat yang nguyak di dunia, masa benar? Simpulnya ngaku, Pak, simpulnya tukang nalar, bahwa sapina tadi talar, Pak, sapina. Cukup kata sapina oge terima dari kita cukup ya teteh sapina teh tangan ngan jadi naon jadi kalakana curian we batur berapa curian batur nah nilai-nilai we batur sabab ciri ilmu anu terimakmunkeun kana ilmu ma'rifat jadi ilmu anu teu ngarentangkeun kamanfaatan. Tegasna jadi ilmu boer nape. Maka kabehana ilmu kudu dimakmurkeun kana ilmu ma'rifat. Sabab fungsina ilmu teh keur ngagali ilmu-ilmu Allah sakanepi kana ibadah husul. Kuduna mah eta. Sabab ilmuna teu dimakmurkeun kana ma'rifat, boga ilmu jadi ngeudeungan batur. Balai kita macam tetah mana? Ikhlas kenal udah teh. Kuno lagi dibaca, jangan dibaca kopat belaku pisan dulu misalnya. Beda ahli ilmu alat misalnya. Bukan ilmu alat, jadi keringan nilai-nilai batu noy terus. Nyaho ilmu tadbir, atau balai kita baca itu mah teteh. Hanya gitu hidup nate. Padahal bukan ilmu teh kenal keringan kali ilmu-ilmu Allah sangat lebih keren ibadah. Usul kan itu nak ibadah usul teh ibadah anu makbul. Urang bersyukur bahwa guru mursyid dibere tambih cek tabeh naon urang mariksa murid urang nyalakeun paganjaran mana si gan teu boga eta mah nuju bae ka batur teh kitu teh ya ulah ciri ilmu goer nape. Ciri ilmu na teu manfaatna tadi boga ilmu hanya ukur ngeunteungan ibadah batur. Ibadah sorangan tidak kontrol. Tadi
sausaha cenah eta salat lamun kaya makrifat dina jerona teu sah eta teh saur Allah. Oke, saur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mata wajib makrifat. Wajib bagul mursyid, wajib tarkib zikir dari itu. Saur Allah dina Quran. Wa ma kana salatuhum 'indal baiti illa mukaa'u wa tasdiyah. Yang sholat manehanana harita. Oke, ayuna harita, ayuna da Quran harita ulah ke ayuna Quran. Quran diturunkeun harita nya ka kanjeng Nabi geus aya umur 15 abad. Lain ke umat harita hukur itu gambaran oke ke umat zaman. Wa makana sholatuhum indal baiti jeung sholat mareng di hareupeun Ka'bah. Ka'bahna katingali ngajung giring bahkan bisa jadi tarana kasundrukeun ditabur kana Ka'bah. Lamun hatena teu inget ka Allah anu nyiptakeun Ka'bah. Maka sholatna hanya dianggap hehehutan jeung ketoprak. Buka Al-Anfal 35 teh saya mah. Bisi jeung suratna da teh Al-Anfal 35 coba ah dibuka. Wa ma kana sholatu min al-baiti illa muka wa tasdiya. Sar Allah qala Nabi sallallahu alaihi wasallam la sholata illa bi hudhuril qalbi. Tersah sholatna si jalma illa kecuali bi hudhuril qalbi, kecuali ku hadirna hate. Nah maksudna hatena tajali kanur zat Allah. Ciri hatena tajali kanur zat Allah eta aya dikir dina jero hate. Makari gelarnya latak bin cekandi latak bin teh najar sholat dilaksanakan di awal nepi ka poe kiamat. Lamun hatena teu hadir najar sholat sampe kiamat sholatna teu sah. Lain keren lain keur nyalakeun batur ieu teh sangkan batur nu can nyo elmuna ka dieu datang. Dakwi teh ngaji teh ieu teh lain asal disada bersanan karituna ilmu pingsin kuring kadieu nyambungna nyambung tarekatna ka Guru Agung ka Bah Anom ka Bagus nyambung. Jadi tanggung jawab punya heret jeung naon perkara nu diobrolkeun ku si kuring ayeuna bakal dipenta pertanggung jawab di hadapan Allah. Lamun si kuring ngomong ilmu anu cari pigawe ngomong ilmu weuteuh ngomong usuk bari sarangan ge canya usuk ngomong tajali hate kanurdat Allah bari sarangan ge can bisa tajali kanurdat Allah hatena maka geus pastina sim kuring bakal disiksa di hadapan Allah. Maka sim kuring mah tara ngomong ilmu nu teu nyaho tara ngomong ilmu anu weuteuh ilmu urut dipake rek kuring jeung dipake gale jeung galecek diobokeun dibejakeun bisi aya can nyaho anu geus nyaho boga-boga sing tambah ya di eta nu can nyaho ulah jiga eta naon teh terang putri malu tanaman putri malu terang non dijamin jukut jukut liut perbenaran baru ya bang ya jukut liut tisu berdarah terang jukut liutnya kata el burungku ayo ngaji di dunia waktu itu kuningan ayo warga tahu itu apa aja tapi jukut liut itu cengeng kudu nama lamun aya kiai aya mubalek ngomongkeun bab kieu salatna teu sah lamun kadatena nanya kumaha atuh ajengan rehadir hate teh sing kuring acan nyaho kurangnya kitu lain ah aing mah kieu sok ngaji teh mun udah tahu kompak moal ka mana lebih kae saja moal mana ngaris badan mah kitu ulah aing nanya kanjeng teh tukang ngaji kasih pergi ngaji bahwa kasih pergi tangki mata nyaho datang halaman
kapenak nama begitu, bab busuk, ya. Bab tajali, kanudat Allah di nahatera, tajali ke sifat jalaliyah, tajali ke sifat jamaliyah, bukti ke sifat kamaliyah, itu ngerti dengan pikir mata ayah. Ngerti dengan kali itu, sabar si kuing dididik. Ugur agung, abah aos, jujur, weh. Jadi abah anok, oke, si kuing, man, dudududududu, abah aos. Terpercaya kayak apa foto si kuri, wah pengusaha pegang hidung. Tapi ngarang yang aja nggak bahannya. Wah lu apa ini? Di tahun 2007, 2005 kayak sebaran nggak apa si kuri. Ya, alhamdulillah. Terus ketahuilahnya, kurang sesuatu modal pokok ibadah ke Allah. Dah yang mana jelas lupa yang lebar ngan dibatasi waktu. Kurang sudah taat aturan. Sabab guru agung oke, yang tuan paling rumi oke, manakib harus 10 tos cekapnya. Walaupun tadi manakib dekat iya, dan tuang gula, labi, nyolot iya, dan baik. Sekedik, mudah-mudahan biasa kacana mama. Ya, mudah-mudahan. Itu ya, katanya sarang oke nih, itu ibu-ibu itu. Nah, kamu ada ngobrol itu apa? Kalau mau lebih kaji lebih dalam, kok? Insya Allah. Betah, Kak Ngaji. Nah, orang kan terbiasa, tekening, naon terus kita tunggu buruk, orang, wah, bius, kecuali orang dispensasi sekedik abah, dispensasi laku 10 menit, saya tidak naon. Ya, ulah soke, maji lebih ke jam 12 menit, ulah. Ya, tapi kita nyunah ke guru, ya, nyunah ke guru, mah, aku 10 menit. Ya, paling aku sekedik, terus, ya. Mudah-mudahan panjang Yuswa, sadayana. Sehat badannya. Tas rumah tangga, harmonis rumah tangga na, ucap yang jodosik dan jodohan maslahat. Sing sir antos, dipaparin rezeki anu halalan, taiban, warasyaan, mubarakan fih. Kuang waktosna, kurang sasarangan di waktosna, manakibang ka istiqlal. Kaping 23 Januari sing pada wiswa sebatasnya niat gedarkeun istiqlal di ditu urang pikir salat subuh ya gedarkeun usir kota negara ibu kota negara supaya naon supaya berkah ya negara Indonesia berkah eta sakarep bikaramatihi wa syarafatihi al-fatihah. Aturuhun tak sadayana ikhwan parantos bersakin dengan isim kuing tamina aturuhun tak abah alus ya tak sesepuh sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.